أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال المؤلف رحمه الله تعالى نفعنا الله بعلمه وببركته وبطلبته أمين يا رب العالمين اللهم اجعلنا خيرا مما يظنون ولا تؤاخذنا بما يقولون واغفر لنا ما لا يعلمون هدايه Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi kidu pasal sawiji fi bayanil umuri kang tetep ing dalam mertelakeun biro-biro perkara al muharramati kang den haramaken allati batada'atha kang nganyar-nganyar ing lati sobo al qurra'u biro-biro ahli qiraat fi qiraatil qur'an ing dalam maca al qur'an ya pasal teh pada mertelakeun pirang-pirang perkara nu diharamkeun anu dianyar-anyar ku pirang-pirang jalma anu maca Al-Qur'an. Jadi bacaan-bacaan anu sifatna bid'ah gitu nya. Ibtada'at hade, bacaan-bacaan bid'ah. Nu teu aya conto ti nabina. Teu aya conto ti imam qiraat sab'ahna. Ma huwa ladzi btada'athu iku apa utawi kang nganyar-nganyar ing ladzi sapa qurra'u zamanina piro-piro ahli qiraat zaman ingsun sadaya. Naon bacaan anu dianyar-anyar ku ahli qiraat di zaman urang sadaya, yaitu di zaman musoni parantos ayah. Jalmi anu maca Al-Qur'an anu bacaanana teu sesuai sareng bacaan nu dicontohkeun ku Kanjeng Nabi. Komo ayeuna mah beuki seueur. Di zaman musonif wae parantos aya. Alladzi btada'athu qurra'u alladzi btada'athu utawi kang nganyar-nganyar ing ladzi sapa qurra'u zamanina. Biro-biro ahli qiraat zaman ingsun sadaya fil qiraat tinggalan bacaan iku asya'u biro-biro perkara kasiratun kang akeh la tahilu kang ora halal asya wala tajuzulan ora wenang ya asya li annaha karna satune asya iku takunu ono asya fil qiraati ing dalam bacaan iku ima biziyadatin anakalane kalawan muwuhi anil hadis saking wates au binafsin atawa kalawan nyudani anhu saking had wadhalika utai mangkono-mangkono wadhalika utawi mangkono-mangkono madkur saking ima biziyadah iku biwasitotil angomi kalawan pelantaraan piro-piro lagu li ajli sorfin nasi karena arah-arah mengok ne manusa ila sama ihim maring ngarungune nas senas-senas kuro ila sama ihim maring ngarungune kuro wal isgoi lan nenglengaken ila nagoma tihim maring piro-piro lagune kuro ari bacaan anu dianyar-anyar ku jalma nu maca Al-Qur'an di zaman urang sadayana di zaman musonif fil qiraati dina bacaan Al-Qur'an teh asya'u kasiratun kalintang seueurna numana latahilu wala tajuzu eta bacaan teh perkara nu seueur teh nu dianyar-anyar ku ahli qiraat di zaman musonif pada khususna umumna di zaman ayeuna teu halal lamun segurang maca Al-Qur'an ngango cara nu dianyar-anyar ku ahli qiraat anu nyulayaan kana aturan Kanjeng Nabi sareng teu meunang deui wala tajuzu teu meunang mun segurang maca Al-Qur'an jika kitu naon sababna li annaha karena sanyanyana eta perkara nu dianyar-anyar teh takunu kabuktosan fil qiraati dina bacaan teh imma biziyadatin anil hadi pada uga ucara nambahan tina pelenggeran tina ukuran
au binaksin anhu atawa dikurangan tina ukuran. Nu kedahna 6 harkat jadi 10 harkat. Nu kedahna 2 harkat jadi saharkat. Mun dina mad. Kumaha carana eta teh pangna bisa mah bisa ayeuna nambahan bisa ngurangan dina ukuran teh? Wadzalika ari pangna tiasa nambahan tina ukuran, tiasa ngurangan tina ukuran teh, carana biwasitotil angomi, ku pelantaraan pirang-pirang lagu. Jadi ku nagmah pangna bisa nambahan jeung ngurangan teh. Jadi nagmah diheulakeun ari tajwidna acan apal. Manjangkeun jeung monokeun bacaan teh kumaha genahna we? Cek manehna. Mad iwad jika mad ayeuna arid li sukun, mad wajib jika mad tobi'i macana teh. Naon tujuanana pangna ayeuna eta jalmi anu maca Qur'an teh ditambahan dikurangan tina ukuran ngalangkungan lagu lagu Al-Qur'an li ajli sorfin nasi ila samaihim karena arah-arah supaya mengkol jalma-jalma supaya tertuju jalma-jalma teh supaya merhatikeun jalma-jalma ila samaihim kana ngupingkeun eta ahli qiraat supaya jalma teh fokus wal isgoi sareng fokus jalma-jalma ila nagomatihim kana pirang-pirang laguna eta ahli qiraat sehingga ku ayana eta nagmah nu nimbulkeun nambahan jeung ngurangan aturan katingalina teh Al-Qur'an teh jadi hilang keagungan keagunganana padahal Al-Qur'an teh tos aya aturanana panjang pondokna laguna aya khusus pikeun Al-Qur'an dari Al-Qur'an dilagukeun ku lagam lianti Al-Qur'an eta tos nyalahan kana atur kana aturan. Jadi sanes toleransi bacaan Al-Qur'an mah aya aturanana. Coba lagu Indonesia Raya. Lamun seuk make laguna sanes lagu sanes lagam Indonesia Raya. Da moal teu di penjara. Tapi ari nu maca Al-Qur'an make lagu nu sejen dianggap biasa. Coba Al-Qur'an nonteh lagu Indonesia Raya make lagu dangdut Indonesia Raya merdeka merdeka coba lamun sing lagu Indonesia Raya dikitukeun da hilang atuh keagungan Indonesia nage ari Al-Qur'an dilagukeun ku lagam Jawa dianggap biasa padahal ngahilangkeun keagunganana. Jadi ngupingkeun lagi pas ngupingkeun laguna lain ingat ka pangeran. Ingat nate kanu jaipongan. Gitu. Ingat nate kana ronge. Pas ngupingkeun nate. Famin dalika mangka iku tetep setengah saking asya Al-Qira'atu utawi bacaan bil alhani kalawan lagu al-mutribati kang puyang payeng al-muraji'ati kang ngawulawali katarji'il ginahi kaya ngawulawali lagu fa inna dalika mangka satuune mangkono mangkono matkur iku mamnuun kang den cegah lima karna barang fihi kang iku tetep ing dalem ma fi kang tetap ing dalem ma min ikhraji tilawati saking metuaken bacaan an audhoiha saking piro-piro wadoane tilawah wa tasbihi kalami rabbil izzati lan nyarupaken larasan pangeran kang maha mulia bil aghani kalawan piro-piro lagu allati yuksadu kang den maksud biha kalawan lati opo at-torobu uyang payeng di antawisna
perkara nu diharamkeun nalika maca Al-Qur'an teh nyaeta maca Al-Qur'an, ku lagu-lagu nu puyang payeng anu ngabulak-balik seperti ngabulak-balik lagu sapertos eta we lah sapertos ayeuna Al-Qur'an dilagaman kulagam lian ti Al-Qur'an dilagukeun kulian lagu Al-Qur'an model kulagam Sunda misalna Al-Qur'an teh tabat yada abi lahabi watab temenang najan ayeuna sesuai lagam jeung eta bacaan teh naon sababna sabab fa inna dzalika mamnuun dicegah pangna dicegah lima fihi karena perkara nu aya dina eta perkara teh min ikhraji tilawati ngaluarkeun bacaan Al-Qur'an an audhoiha dina wadoanana eta bacaan tina kakuduanana jadi ngaluarkeun Al-Qur'an tina kakedahanana wa tasbihi kalami rabbil izzati sareng nyarupakeun kana cariosan Allah pangeran nu maha agung nu maha mulia nu maha gagah bil aghanil lati kalawan pirang-pirang lagu yuksodu biha nu dimaksud ku eta lagu teh naon at-tarabu puyang payeng pan ai lagu nu kitu mah kaituna jang butak gitep gitu jadi nyarupakeun cariosan Allah kana lagu lagu anu dimaksud ku eta lagu teh keur puyang payeng keur naon teh adu gabret lah keur ajrut-ajrutan keur butak gitep pan lagu nu kitu mah menyangke jelema ngupingkeun bacaan Al-Qur'an jadi ngarampayak. Kusabab kabawa ku eta kabawa ku naon ku lagam. Nyari nu teu bi anu teu acan ieu teu acan malakat laguna. Itu malakat mah. Teu kaop nguping lagu langsung ngarampayak pan. Tukang jaipongan nguping jaipongan kebeneran di dapur keur ngagoreng ranginang. Pas jaipongan disadar rampayak eta ning cakan ranginang sadar-sadar tos dipareuman jaiponganana ranginang tos bubuk kabeh walam yazalan ora gingsir-gingsir sapa asalaku ulama kang dingin ikuyan hauna nyegah ya salaf anit tatrib saking tatrib wawa utawi tatrib iku ayat taronama yentanga lagu akan ya sikori bil kiroati kalawan bacaan faya muda mangkanga madan kori figuri mahalil madi ing dalam lian panggonan mad waya zidalan muwuhi ya kori fil madi ing dalam mad ma ing barang la tuji zuhu kang orang ngawenenga geling ma sopo al opo al arabiyatu ilmu bahasa Arab teliren-liren ulama salaf, ulama-ulama soleh, ulama-ulama kapungkur nyaram tina bacaan tatrib naon tatrib teh nyeta ngalagukeun jalma nu qori kana bacaan Al-Qur'an nimpulkeun manjangkeun mad sanes dina tempatna sareng nambahan mad kalawan ukuran anu teu dimeunangkeun ku ilmu bahasa Arab taeta jadi ngalagukeun Al-Qur'an kalawan lagu anu nimbulkeun faya muda figuri mahalil madi ngamadan anu sanes dina tempat tempatna ngamadan sanes dina tempat mad atanapi wayazida fil madi nambahan dina mad ma kana ukuran la tujizuhu nu teu ngameunangkeun kana eta ukuran teh nu teu ngameunangkeun kana eta mad teh naon al-arabiyatu ilmu bahasa Arab mad arid li sukun lebih ke 10 harkat sabeakna napas anu kedana kosor der di madkeun daya tak kabedol ku lagu malah kadang-kadang pas mad iwat pas mad iwat da ayeuna hese neangan tungtung malanta due hese rekeureun itu rek dipakemkeun teh nyuruntul we. Jadi katarik, katariku lagu. Biasana eta teh sorana hade. Tuluy lagamna henteu ngagaleong ngan ilmu tajwidna henteu. Belajarna kana kaset. Atawa mun ayeuna mah kana YouTube. Fil YouTube. Duka Imam Kasabaraha
Wa min halan iku tetep setengah saking asya syai'un utawi sawiji-wiji usama kang den arani ya syek bitarkis kalawan tarkis wa maknahu utai maknane tarkis iku anna syahso satu une awak-awakan iku yurokisu ngagulak-gelik ya syahso sautahu ing suarane syahso bil kiroati kalawan bacaan fayazidu mangkamuhuhi ya syahso fi hurufil madi ing dalam piro-piro huruf mad harokatin ing piro-piro harkat bihaizu yasiru kalawan sakira-kira dadi ya syaksu iku kal mutakasiri kaya wongkang pecah ati alladhi yaf'alu kang midamel yaladhi arroqso ing arula arile wa minha dinasapalihna perkara nu diharamkeun teh syai'un yusama bitarkis hiji perkara nu disebatkeun tarkis naon tarkis teh nyata anna syakhsa sanyana hiji jalmi yuraqisu ngagulak-gelik ngaula-ile ngaarula-arile sautahu kana sorana bil qiraati kumaca Al-Qur'an sehingga ku ngagulak-gelik eta teh fayazidu mangka nambahan fi hurufil madi dina pirang-pirang huruf mad teh harokatin kalawan kana pirang-pirang harokat nu kedah ana 2 jadi 4 nu kedah ana 6 jadi 8 jadi 7 jadi 10 kumaha we genahna gitu jadi timbul tarkis manjangkeun mad langkung tina ukuran ukuranana disakirakeun jadi seperti jalma anu keur sedih bakatku panjang madna tayata ge sami hukumna teh haram pokona mah kada sesuai we sareng aturanana ulah ngagaya sanesku perkara anu dimenangkeun gitu ari ngagaya kunu meunang mah kedah eta nalika maca Al-Qur'an teh pan kedah gaya laisa minna malam yatadhanna fil Qur'an lain umat kami saur Nabi jalma anu teu ngaluskeun sorak nalika maca Al-Qur'an ngan dina ngaluskeun ayeuna sorak nalika maca Al-Qur'an teh entong ningali wungkul kana sorakna wungkul tingali kana aturan-aturan macana ulah dugika nu tadina madangdan teh hayang geulis da kusabab leuwihan lain geulis kalakah jiga badut itu aya 20 warna dina wadah naon teh kosmetikna teh kabeh ditapelkeun ayeuna napelkeun teh teu make aturan kumaha we ceuk manehanna beres teh atuh jiga meunang leungeulan anu biru teh pipina teh nu ungu nu hejo jadi lain kalakah gelis jika dangdan bari di etat ya ning cesantin di pengkunan ya seorang di dangdanan seorang ngadangdanan bari perut pan hasilnya teh lain halus teh kalah lucu di lipstik lama yang kajiga donat atau liwat tina beberapa na lama yang di lipstik nanti lamai nu luhur nepi kana irung hanap jeung gadona dilipstikan ban wa qala lan ngandika sapa bandum sapali ulama huwa utawi raqsa iku aya rumah ngawa qabraum asatta tegese meneng alas sakini ngantos arep kang sukun sumayan piro kari-kari melayu ya si kari-kari melayu ya si kori anhu saking sakin ma'al harokati sarta harkat fi adwin ing dalem melayu wahar walatin lan mincing cik sapali ulama man disebatkan rokso teh sanes nambahan harkat mad tapi liren gitu ayaruma ngawakob raum eren asakta tegas nama liren ala sakini kan harap sukun sumayan firo tului maju anhu tina harap sukun mal harokati sarta harkatna fi adwin wahar walatin bari genceng jadi liren dina hiji harap
anu sukun pas maju dicandak harkatna harap anu tadi disukunkeun teh. Sapertos iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nuhdinas siratal mustaqim. Jadi nun si harkat nunna dicandak deui. Eta teh disebutna rohso. Saur sapali ulama mah. Aya nu sorogan kitu. Arkanul Islami atau biro-biro rukun Islam mi iku hamsatun dicanak deui mi nu teh iku hamsatun lima syahadatun syahadatu alla ilaha illallah gitu ta model gitu ongkoh liren tapi harkatna dijingjing pas akhirna ini deui teh wa min halan iku tetep satengah saking asya Syai'un tawis awiji-wiji yusama kang den arani ya syai' bitahzin kalan tahzin wawa ditahzin iku ayat ruka yang taninggal sopo al-qori wongkang maca tiba'ahu ing tabi'ate qori wa ada tahulan adate qori fitilawati ing dalam tilawah wa yanti lanekani qori biha kalawan tilawah ala wajhin akhoro ing atasnya dadalan kang weneh ka'anau kaya satu weneh qori iku hazinun kang nalangsa ya kadu parep ya si qori atau ya si hazin ayab ya ing yen tanangis ya hazin min khusuin saking khusu wa khuduin lan dpdp wa inna manuhya pasti neden cegah opoan hu saking hazin lima karena barang bihi kang tetep ing dalem mak binariya saking ria diantawis na perkara nu haram nalika maca Quran teh nu disebatkan tahzin naun tahzin teh ningalkeun jalma nu maca kana watek jeung adatna dina maca Al-Qur'an tuluy ngadatangkeun kana bacaan Al-Qur'an teh nganggo perjalanan anu sejen saolah-olah manehna teh jiga sedih jiga rek ceurik bakat ku husu jeung tawadu ka Allah banguna teh lebih ka ingsreuk-ingsreukan kumaha nu sedih iya kana nah, model gitu tahzir padahal mah hatena teh sedih-sedih acan ngan hayang disebut ku batur eta maca Quran ari ngartos kana maknana mah meni ka nyurujud tingnaon nyurujud tak sesedihan kitunya ulah itu teh. Naon sabab pangna dilarang lantaran mata pria arinya mengerti arinya mah ayana sedihna nyaan kena naon ulah sote sesedihan gitu ulah sote arinya mah sedih kusabab ngerti jeng siun kukesikna tina eta Al-Quran kena naon arinyaan mah iman ulama tahzin dijieun-jieun sedihna cara artis geuning pan lewehna teh aya nu latihan leweh kuat 12 jam nepi ka eureun jadi bintang film dina film eta na ge da kudu ceurik teh air mata duit jadi duit teh wajibanona ge tapi manehna ge stres tapi kemololok buukna ge sabab manehna berpikir kumacarana supaya bijil cai panon bari manehna teu sedih jeung teu nyeri gitu stres jalmina ge matak jadi bingung ya ngabedakeun ge eta jelema teh bener kitu manehna teh sedih lawehna teh atawa jijieunan sabab manehna masuk latihan lawehna kan orang mah latihan leweh teh. Ayeuna lagamna mah sarua we, artis jeung urang ge lewehna lagamna. Wa minha lan iku tetep satengah saking asya syai'un tawi sawiji-wiji sama kang din arani ya syai' bitar'id galawan tar'id. Wa maknahu teh maknane tar'id iku anna syahsa satuhun awak-awakan iku yura'idu ngageterakeun sahso sautahu ing suarane sahso bil qur'ani kalawan al qur'an ka'annahu kaya satune sahso iku yar'udu ngageter sahso min syiddati bardin saking banget teh adem
au alamin atau bilara asobahu kangenani ya alam ing syahso. Ayat ini disebutkan tar'id, perkara nu haram nalika maca Quran teu kenging dilakukeun ku urang teh. Naon sahso teh? Nyaeta si jalma teh ngageterkeun sora nalika maca Quran saolah-olah manehna teh bakat ku tiris atawa bakat ku nahan ka nyeri. Jadi siga anu keur tiris lah, kumaha mun subuh hek tiris norok tok ning. Bismillahirrahmanirrahim. Tak gitu. Tapi ari watakna kitu mah teu naon. Aya di masjid nih. Tosepuh nya. Tosepuh. Da eta mah tosepuh. Ya. Eta mah itu dijian-jian terus gitu eta mah. Al-Qur'an ya hakim. Padahal lu ceramah terus naik kana mimbar dan merentuk ke kuping terus baca Yasin bari kaki brig. Jadi lilinieun sorana lilinieun tena naon ari kitu mah. Ieu mah ulah soteh dilinikeun ku urang gitu. Ayeuna tos lilinian ti ditu mah tena naon. Pan biasana mah lilinian teh na panangan nya. Mun nulis teh ucas acos. Alibi jadi merengkel. Tad haram ya. Jadi sawatekna urang we ulah dijieun-jieun. Sedih-sedih mun teu henteu. Wa min halan ibu tetap setengah saking asya. Syai'un tawi sawiji-wiji akharu kang weneh. Yusama kangden arani ya syekh bitahrif kalawan tahrif ahdasahu kanganyar-nganyar ing tahrif sopoha ula illadzina mangkono-mangkono wong akeh ya jitami'una kang kumpul ya ladzina wa yakra'una lan maca ya ladzina bisautin wahidin kalawan suara kang sawiji faya koto'una mangka megataken ya ladina al-qirata ing bacaan wa ya'ti lan nekak lan nekani sapa ba'dum sapalihna sapalihe ladina bi ba'dil kalimah kalawan sapalih kalimah wal akharu lan utawi kang weweneh iku bi ba'diha kalawan sapalihe kalimah al akhori kang weweneh wa yuhafiduna lan ngaraksa ya ladina ala muraatil aswati ing atase ngaraksa pira-pira suara walayan duruna orang ningali ya ladina ilama maring barang ya tarotabu kang kang narima kasusun ya si ma ala zalika ing atase mangkono mangkono ma minal ikhlali nyatane saking nyacadaken bisawabi kalawan ganjaran fadlan hale sumawonten anil ikhlali saking ngaruksat bitakzimi kalamil jabar kalawan ngagungaken larasan pangeran kang maha maksamirusa. Fakulu dalik mangkau ti saban-saban mangkono madkur iku haramun haram yam taniu kang narima kacegah opo kabuluhu narimane kulu dalik wajibulan wajib opo rotuhu nolake kulu dalik wa inkaruhu lan inkare kulu dalik ala murtakibihi ing atase wong kang ngalakuaken kulu dalik. Ayadei diantawisna perkara nu diharam kenalika maca Quran teh nu disebatkan tahrif. Naon tahrif teh? Nyaeta perkara anu nganyar-nganyar jalma seueur kumpul eta jalma nu seueur teh kumpul aya limaan misalna atawa tiluan tuluy maca Al-Qur'an kalawan suarana bareng bisautin wahidin bareng mimitina teh fayaqta'una tuluy liren sadayana al-qira'ata kana bacaanana liren sadayana tuluy wayati ba'duhum maju deui sapalihna saurang tah maca bi ba'dil kalimah kana sapalihna kalimah wal akharu bi ba'diha sapalihna deui bi ba'dihal akhari kana sapalihna kalimah deui bari wayu hafiduna ngaraksa eta jalma teh
ala muro atil aswati karena ngaraksa na suara. Jadi anger suara nate hente katingali diganti, hente katingali beda jelema gitunya. Tak eta teh hukumna haram. Jadi jalma teh bareng maca Al-Qur'an teh mun tiluan misalnya tiluan bareng we tiluan. Rap waliren, tuluy we saurang maca. Tah kulantaran eungap misalnya disambung deui. Tapi teu katingali tah sambunganna teh, teu katingali diganti. Katika kupingna teh kudu teu apalin mah teu ningali jalmina ku panjang napasna teh padahal tiluan. Gitu. Tah eta teh hukumna teh haram. Sanes sepertos trio sanes sanes gitu. Ai trio mah pansok lireun heula geuning. Ieu mah henteu. Maju we terus. Pas eta eungap disambung deui. Jadi diestapetkeun suarana teh. Bari anger lagamna teh diraksa. Nagmahna teh henteu ka henteu naon teh disambungna teh teu katingali disambung, teu ka kuping disambung. Ka kupingna teh nu eta keneh we nu kori teh. Tah eta teh hukumna teh haram tong diturutan wala yang duruna henteu ningali jalma-jalma anu maca teh ilama kana perkara ya tarotabu anu narima kasusun eta perkara ala dalika kana eta bacaan teh naon perkara teh minal ikhlali nyata ngaruksak nyacadkeun bisawabi kana ganjaran. Jadi teu ningali bahwa eta teh matak ngaruksak kana ganjaran maca Al-Qur'an. Bahkan sanes diganjar. Sanes diganjar nya, tapi kalakah kenging siksaan. Sada angling dharma. Jadi ari sora, ari lagam dijaga, ari kana urusan ganjaran teu dipikirkeun gitu nya. Jadi emutan. Nah eta teh. Reuwaseun ya. Jadi tegaduh emutan bahwa eta pada melante matak ngaruksak kana ganjaran. Wacana da abdi mah maca Qur'an lagi teu ngarep-ngarep ganjaran. Abdi mah ahli tasawuf cenah. Abdi mah tasawuf. Bade diganjar bade henteu ge. Bade diganjar bade henteu ge abdi mah tetep maca Qur'an. Tapi pan eta nyeun dosa. Memang ahli tasawuf kurang oge da kudu kitu ulah ngarep-ngarep ganjaran. Urang mangalaksanakeun kawajiban we jeung ngalaksanakeun pangabutuh urang. Dari ganjaran mah ibarat urang dahar. Teu kudu ditekadkeun hayang gede ngising dahar gede teh. Dangkege daharna gede mah ngisingna gede. Gitu. Ayeuna ge urang beramal teu kudu ngarep-ngarep ganjaran dari alus mah sesuai jeung aturan Allah engke Allah menyengantep. Tajalmi-jalmi teh henteu nekadkeun bahwa eta padamelanana matak ngaruksak ganjaran fadlan sokan tenan anil ikhlali tina nyacadkeun bita'zimi kalamil jabari kana ngagungkeun cariyosan Allah anu maha maksamirusak mah. Teu ngemutkeun duwi ka dinya mah bahwa eta laku lampah teh matak ngaruksak kana kaagungan Al-Qur'an. Nah, faqulu dzalika mangka sadayana nu tos dicarioskeun teh haramun haram yamtani'u narima kacegah naon qabuluhu narimana eta nu tos dicarioskeun. Wa yajibu jeung wajib naon raduhu nolakna wa inkaruhu sareng inkar kana eta perkara nu tos diterangkeun. Ala murtakibihi kajalma nu ngalakukeunana kajenteuing dilakukeun ku qori anu tos terkenal. Nu namina teu akur sareng aturan tajwidna mah tong diturutan najan eta teh dilakukeun ku qori internasional. Mun teh mah aya ari keur
waktu MTQ bener itunya bacaanana teh nepi ka jadi juara. Jadi juara internasional. Ari pas ka dieuna tos jadi juara internasional bacaan Al-Qur'anana teh ditambahan ku bid'ah. Ku bid'ah anu nembe tos diuningakeun. Dilebay-lebay gitu maca Al-Qur'an teh. Ongkoh pameget tapi sora disepertikeun sora istri sehingga ka kuping teh Al-Qur'an teh hilang keagunganana sanajan dilakukeun ku jalma anu tos juara cek paribasana kangaranan teu akur sareng aturan mah da sanes eta ukuran urang maca Al-Qur'an mah tapi anu tos diayakeun ku para ulama anu ti dituna ti Kangjeng Nabi. Faslon tawaiku pasal sawiji fi bayani takbiri kang tetapi dalam mertelakan takbir wasababilan sababe takbir wasigotilan segate takbir wakti dahilan ngawiti takbir wantiha ihilan tutuge takbir. Yuk pasal teh bade mertelakan takbir nalika urang maca Quran sareng sabab-sababna pangna disunatkan takbir oge segatna takbir mimitina urang disunatkan takbir dugi kairaha panungtunganana urang disunatkan takbir nalika maca Al-Qur'an. Ma hukmu takbir iku apa utawi hukume takbir ingda khatmil Qur'an ing dalem nalika khatam Qur'an. At takbiru utai takbir ingda khatmil Qur'an ing dalem nalika khatam Qur'an iku sunatun sunat. Naon hukumna takbir nalika khatam Qur'an? Takbir nalika khatam Qur'an teh hukumna sunat. Ma sababu takbir iku apa utawi sababe takbir? Sababuhu utawi sababe takbir iku anal wahya satune wahyu iku abot to'at. Iku abot to'a kendor ya wahyu. Wa ta'akhara lan ngari ya wahyu ar-rasulillahi sallallahu alaihi wasallam saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayaman ing dalam piro-piro dina kila den cariosaken opo isna asyara rongulas wakila den ucapaken opo hom sata asyara 15 wakila dan ucapakan opo arba'ina ing dalam 40 apane yauman dina faqala mangkadau sapo al musyrikuna wong musyrikabeh ta'anutan karena arah-arah ngaguguyonakan wa'udwanan lan nyatru inna muhammadan satuhane muhammad iku wadda'ahu ninggalakan ing muhammad sopo robuhu pangerane muhammad waqalahu lan bendu ing muhammad wa qalau lan bendu ya rob ing muhammad ay abgadahu tegese bendu rob ing muhammad wa hajarahu lan ngareheng muhammad fajaahu mangka teka ing nabi muhammad sapa jibril alaihi salam wa alqa lan nibaken jibril alaihi ing atase kangjeng nabi muhammad wadduha wal laili ing surah wadduha wal laili ila akhiriyah teka maring akhire wadduha. Faqala mangka dawu sapa annabiyyu nabi sallallahu alaihi wasallam ingda qiraati jibrila ing dalam nalika macane malaikat jibril laha kedewe wadduha Allahu akbar ing lafad Allahu akbar tasdikon karena ngabeneraken lima kedewe barang kana kang ono ya nabi iku yantadziru nganteni nabi minal wahyi saking wahyu wa takdiban lan ngagorohaken mil kufar kedewe piro-piro wong kafir wakila lan den ucapaken opo gairu dalik liane mangkono madkur. Naon arinu jadi sabab pangna sunat takbir nalika maca Quran? Sabab nate lantaran sanyana wahyu kenor sareng telat ti Kangjeng Rasul sababaraha dinten Kangjeng Rasul henteu nampi wahyu ti Gusti Allah. Kila dicarioskeun isna asyara 12 dinten cenah nabi teu nampi wahyu. Wakila khamsata asyara cek hiji kilma 15 dinten. Wakila ma arba'ina yauman 40 dinten nabi salami 40 dinten teu nampi wahyu. Faqala mangka nyarita sal musyrikuna jalma musyrik ta'anutan karena ngaguguyonkeun wa udwanan jeung ngamusuhan ka Kangjeng Nabi. Pokna cek jalma musyrikun inna muhammadan wadda'ahu rabbuhu sanyana muhammad diui ditinggalkan ku pangeranana tos 40 poe tos 20 poe tadi bere wahyu muhammad te ditinggalkannya ku pangeranana ay abgo waqalahu pangerana amekun cina ka muhammad ay abgodohu tegas nama amekun pangeran ka muhammad wahajarohu jeng ngareheng pangeran te cina ka muhammad ngaguguyonkan ka Kangjeng Nabi.
samarukna Kanjeng Nabi teh ditinggalkeun ku Allah pedah sababaraha dinten teu nampi wahyu. Padahal aya hikmah di balik eta. Ima pangna ayeuna ditelatkeun teh supaya Nabi teh sono kitu. Pan urang oge ning lamun tenang aya bedilan nih. Nah, Mang Jeje jangkin master bagian ngedit. Padahal Allah teh nyimpen hikmah. Naha supaya Nabi teh sono kitunya karena wahyu. Ari lami teu dipaparin mah. Pan urang ge lamun seug lami teu penak sareng rerencangan pan sok sono nya. Lamun mineng para sono. Lamun lami mah teu penak pan sareng rerencangan sok sono sagala ditanyakeun. Ngan pertanyaan urang jeung babaturan teh bisa kaukur umurna sabaraha tergantung pertanyaan. Lamun nanyakeun misalna sabaraha hiji kagungan bati, nah eta mah umurna 30 kahanap. Lamun nanyakeun sabaraha hiji incu, nah 40 kaluhur eta mah. Lamun pas ngobrol nanyakeun apotek anu kumplit di mananya, eta mah 60 kaluhur eta. Mitos loba gering gitu. Sok sono, itu kayak mungkin supaya sono. Mangka tidinya dongkapi malaikat Jibril nibakeun wahyu ka Kanjeng Nabi nyata surah Wadduha wal laili dugi kahirna. Faqala mangka ngadawuh Kanjeng Nabi ingda qiraati Jibril laha nalika malaikat Jibril macakeun kana surah Wadduha, Allahu Akbar. Kanjeng Nabi ngucapkeun Allahu Akbar tasdikon karena ngabenerkeun lima minal wahyi kana yantadiru karena wahyu nu diantos-antos ku Kanjeng Nabi. Anu kamari mah mata krawing celi mun dikupingkeun mah Muhammad cenah ditinggalkeun euy ku pangeranana, pangeranana amekeun ka Muhammad. Muhammad direheng cenah ku pangeranana. Kitu nu ngarobrol teh rame gara rosip. Fek teh diparian dipasian di wahyu Kanjeng Nabi teh mun ayeuna mah hoax tah. Bisa dilaporkeun dah menyebutkan Nabi ditinggalkan ku pangeran teh lantaran buktina henteu termasuk berita hoax cenah teh malah aya bapak-bapak mah ayeuna seueur berita cenahnya berita naon eta cenah naon berita hoax cenah naon cenah nyebutna teh berita hoax padahal berita hoax. Tah begitu Kanjeng Nabi nampi kana eta wahyu, mangka Kanjeng Nabi teh ngucapkeun takbir Allahu Akbar. Nabi ngabenerkeun kana wahyu nu diantos-antosna wa takdiban sareng ngabohongkeun lil kufar kana caritaan jalma-jalma kafir anu nyebutkeun bahwa Kanjeng Nabi dikantunkeun ku Allah. Kanjeng Nabi dibenduan ku Allah. Bohong tah, maka Kanjeng Nabi muji ka Allah, Allahu Akbar, ari Allah Maha Agung. Wa kilama ghairu dalik cik hiji kilma sanes eta nu jadi sababna teh. Kumatunya teu katingali. Masighatu takbiri iku apa utawi segate takbir. Katingal teh. Iku apa utawi segate takbir? Sigatuhu utawi segate takbir iku Allahu Akbar. Wa yakunu lan ono takbir iku qoblal basmalati ing dalam sadurunge basmalah. Waru ya lan den cariyosaken
opo ziyadatu tahlil muwuhi tahlil qobla takbir ing dalem sadurunge takbir. Fatakulu mangkaden mangkang ngucapaken sira la ilaha illallah wallahu akbar bismillahirrahmanirrahim ilah tekamaring akhir. Wa zadalan muwuhi sapa ba'duhum sapaliha ulama lahu kedewe takbir at-tahmida ing tahmid ba'da takbir ing dalam sawise takbir. Fatakulu mangkang ngucapaken sira la ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamdu bismillahirrahmanirrahim. Naon ari sega takbir nalika maca Al-Qur'an teh kumaha segatna bahasana? Segatna teh sega takbir nalika urang maca Al-Qur'an teh nalika khotamnya, nalika khotam Qur'an maca na teh Allahu Akbar. Iraha macana wa yakunu qoblal basmalah, maca takbirna teh satu acan maca basmalah, maca bismillahirrahmanirrahim tah satu acana. Warwiya dicarioskeun ziyadatu tahlil, nambahan tahlil qobla takbir satacan takbir. Jadi kumaha macana? Fatakulu ngucapkeun anjeun la ilaha illallah wallahu akbar bismillahirrahmanirrahim. Wazada nambahan sabadum sapalina ulama lau kana takbir at-tahmida kana tahmid ba'da takbir dina sabada takbir. Fatakulu mangka ngucapkeun anjeun la ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamdu bismillahirrahmanirrahim. Tah eta mah sakumaha nu kurang osok dipidamel nalika khotam Quran. Tah kitu segat takbir nalika urang khotam Quran teh min aina saking endi yubtada'u den kawiti opo bitakbiri takbir wa ila aina lan maring endi yakunu ono opo intiha uhu tutuge takbir ti iraha mimitina takbir dugi ka iraha tungtungna takbir. Atakbiru utawi takbir iku yubtada'u den kawiti opo bihi takbir ingdal farogi ingdalem nalika tutug min kiroati surati duha saking bacaan surah ad-duha. Wantiha uhu lan utawi katog-katog takbir iku yakunu ono iku intiha iku ba'da kiroati surati kul a'udhu birabbin nas ing dalem sause maca surah kul a'udhu birabbin nas. Ari takbir teh ngawitanana nalika urang rengse tina ngaoskeun surah ad-duha. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis la ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamdu bismillahirrahmanirrahim. Ta mulai takbir teh ti harita. Jadi ngawitana teh nalika urang rengse tina ngaoskeun surah wadduha. Ari rengsena dugi ka iraha, rengsena teh dugi ka sabada surah kul a'udzu birabbin nas minal jinnati wan nas la ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamdu bismillahirrahmanirrahim. Nah, kian welo gat nanya di naeta na YouTube aya sakantenan sub eta subrek. Khatimatun utawi iki ku pungkasan sawiji fi bayani ahwali salafi kang tetep ing dalam mertelakeun pira-pira tingkah ulama salaf
ba'da khatmil qur'ani ing dalam sausa khatam qur'an wa du'a ilan mertelakeun du'a alwaridi kang tumeka anin nabi sallallahu alaihi wasallam saking nabi sallallahu alaihi wasallam. Ieu teh pahiji pamungkasan, hiji panungtungan bade mertelakeun pirang-pirang tingkahna ulama kapungkur saatosna rengse khatam qur'an sareng bade nguningakeun du'a nu sumpingna ti kangjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'ahwalu salafi iku apa tapi piro-piro tingkah ulama salaf ba'da khatmil Qur'an dalam sausai khatam Qur'an. Kumaha pirang-pirang tingkah ulama kapungkur sabada khatam Qur'an. Hiya utawi ahwal iku ala salah sati ahwalin tetap ing atasnya telu piro-piro tingkah. Faminhum mangka iku tetap setengah saking salaf man utawi sopo wong karena kang ono ya man iku idha khatama tetkala khotam yasiman amsaka mangka ngeker yasiman ani du'ai saking du'a wa akbala lan mengadap yasiman alal istighfari ing atase istighfar ma'al khajali ing dalam sarta banget isin wal hayai lan isin wahada utawi ikilah iki man iku haluman tingkah man tingkah wong golaba kang ngalindih alai ing atase man opo al khaufu wadi minallahi ta'ala saking Allah ta'ala wa syuhudu taksiri lan nyakseni PPK. Tingkah ulama salaf nalika khatam Quran aya tilu tingkah. Di antawisna tingkah ulama salaf teh aya man ulama kana nu kabuktosan eta ulama teh di mana khatam Al-Qur'an amsaka nahan diri ani du'ai tina ngadua. Jadi henteu ngadua nalika khatam Quran teh. Tapi naon atuh wa akbala mayun eta ulama teh ala alal istighfari kana istighfar. Jadi sanes ditung sanes diteruskeun kana ngadua sapalihna ulama marengse khatam Quran teh tapi dilajengkeun kana ngaoskeun istighfar. Bari ma'al khajali sarta disarengan ku banget isin wal hayai tegas nama isin. Banget isin oge ku Allah. Yaitu wahada haluman, yaitu tingkah najalmi, tingkah na ulama, golaba anu ngalindi alai kata ulama tenan al khawfusin minallahi ta'ala ku Allah ta'ala wa syuhudu taksiri sareng nyaksian bahwa diri nate gagabah nalika maca al Quran numawi ditungtungan ku istighfar. Jadi sapalina ulama aya anu ngalajengkeun beres khotam teh ku ngaoskeun istighfar nyuhunkeun panghampura ka Gusti Allah. Sok bilih bacaan Al-Qur'an teh seueur lepatna sabab rumaos diri nana teh ngaraoskeun gagabah kitu nalika maca Al-Qur'an teh. Sok palalaur bacaan Al-Qur'an eta sanes nimbulkeun ganjaran tapi paur nimbulkeun siksaan. Isin ku Allah teh. Ari khojal sareng haya benten, ari khojal mah banget isinna teh. Ari haya mah isin urang ge isin isin ari khojal mah banget isin nepi ka sok katingali tapak isinna teh berenget mode jalma hitut dina riungan loba pan es eta teh era teh nya reub beureum rai pias pan da bakat ku isin tapi aya jelema nu teu ngarasa era itu teh ngahaja malah. Aya dongeng nih nya. Aya jalma. Aya jalma teh isinan. Saya teh aya isin, aya isinan, aya ngisinkeun. Aya era, eraan ngerakeun. Ari ari isin mah urang teh kuduh gaduh, ngan isinan mah ulah. Piwarang ayeuna maca mureng kedua isin diwarang hadiah mureng ked isin padahal dirina aya kemampuan mampu padahal mah ngan ucan mampu teh eta naon teh can aya keberanian gitu teh eta mah isinan aya ngerakeun manganjang suguhan pisang 10 urang geun seep ku sorangan teh eta mah ngerakeun
biasa nu ngantur bobogohan cenah teteh. Pan ari ayeuna ari nu kabogohna manganjang era ku calon mitoha. Ayeuna ngantur wareg. Segala dihuapkeun. Malah sesana minta di kantongan. Tah eta teh ngerakeun. Aya jelema eraan. Aya muludan rajaban di mana teuing daek kahareup. Harita dipaksa ku panitia da korsi kararoso digusur diukeun di hareup. Aye pas ayeuna manehna tos ngadahar beleketek. Ngulibek beuteung di hayang hitut. Ayeuna ngeleset, nyaeta depan eraan teh. Pau digenggeureuhkeun. Ditahan we, henteu aye ditatahan mah. Da ditatahan mah getihan. Ditahan. Aye cekuk teh hitut. Reup geuneuk rai pias. Era. Lingang teh pas balik ngahuleung di imah teh. Era kumaha pangih isukan jeung batur. Keur ngahuleung kitu aya nu ngetrokan panto. Assalamualaikum. Coba ka dibuka da bisi nu talab tadi. Bisi nu apalin manehna hitut. Ah diantep we. Punten buka panto. Saha? Abdi saha? Abdi hitut. Wah nu bener. Wah iyo pasti jelema trek ngeureuykeun cenah ieu. Peda aing hitut tadi. Ayeuna semang ge gua ngakuna hitut. Anu leres cenah ieu teh. Apokana buka pantona. Pas dibuka panto teh aya jelema teu wau. Kasep. Saha cenah ieu teh? Abdi hitut. Anu leres. Nya anu tadi kaluar basa keur tolab. Hampura cenah abdi tos ngerakeun maksa tadi kaluar. Tah ieu cenah gaganti ka era anjeun tah emas sakilo. Oh, beunghar tadi bere emas ku hitut sakilo. Beunghar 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 ngabangun meser mobil. Kakupingeun ku jelema panasan. Ya di mana cenah mun muja muja di mana cenah ye bisa beunghar kieu. Ah abdi mah bujang-bujang muja. Di mana tuh bisa beunghar? Abdi teh sareatna mah hitut basa muludan. Oh kitu. Tuluy kumaha pas pas wengi nanti aya aya jelema kasep ka dieu ngakuna hitut mere mah sakilo. Wah cek nu panasan aing rek nurutan ari kitu mah. Ngaja memeh tolap teh pas rajaban teh. Ngadahar kulub nog. Kulub hui supaya ayeuna supaya supaya hitut engke. Pas keur tolab can hayang itu teh ngahaja dibabukan bobokong teh supaya hitut. Pas karasa tanggu siol degeng kodut ceuh. Abeh ngaralieuk. Lain era mehna mah tungkul teh seuri. Beunghar aing isukan cenah. Atoh pas balik lain mikiran ka era pas balik ka imah ngahuleung ngadaguan aya nu ngetrokan panto. Kira-kira setengah satu jebron panto anu nongol. Pasti pasti hitut ieu mere duit. Saha di luar? Dewek, saha hitut? Wah, pasti mere duit cenah jeung emas. Pas dibuka panto. Saha anjeun? Dewek hitut. Rek naon ka dieu? Modaran sia. Nah, make modaran kuring. Aing tadi can hayang bijil dipaksa geus sia dikaluarkeun. Lain era sih eta mah atoh itu teh. Tayeuh mah banget isin ya, banget isin. Eta mah ngawadul ya. Duka saharawina tuh teh. Da kitu dongeng teh dituna. Wa minhum iku tetep satengah saking salaf. Kaumun tai kaum kanu kang ono ya si kaum iku ida khatamu tatkala khatam kaum da'au mangka ngadua ya si kaum. Di antawisna padamelan ulama salat nalika khatam Quran teh begitu rengse ngaos Al-Qur'an dituturkeun ku ngadua aya nu kitu ge. Wa minhum iku tetep satengah saking salaf kaumun tai kaum kanu kang ono ya si kaum iku yasiluna nemuaken ya si kaum al-khatimata ing pungkasan bil Fatihati ing kalawan Fatihah. Audan karena arah-arah balik ala badin ingatase kawitan
min gairi faslin saking ora ono pamisah bainahuma ing dalem antarane khatimah lan Fatihah. Sapalihna ulama salat aya anu nalika khatam Al-Qur'an teh teu ngaos istighfar, teu ngaos doa tapi langsung dilangsungkeun kana ngaoskeun Fatihah. Begitu minal jinnati wan nas teh langsung ngaoskeun bismillah langsung kana Fatihah. Jadi karena ngabalikeun kana mimiti tanpa aya pamisah antara Fatimah sareng Fatihah. Nyata mah kumaha urang nya, tapi nu biasa mah diurang sok ditungtungan teh ku ngadua biasana mah. Mahyal adiyatu iqopo utawi pira-pira doa alwaridatu kang tumekaani Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Nabi sallallahu alaihi wasallam. Naon doa nu kawarid ti Kangjeng Nabi ba'da khatmil Qur'an ing dalam sause khatam Qur'an asy-syarif kang mulia. Inna minal adiyati satuhune iku tetep satengah saking pira-pira doa. Almarwiyati kang den cariyosakeun anin Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Nabi sallallahu alaihi wasallam aljamiati kang ngumpulakeun li khairai dunya kedewe kabagusan rorone dunya wal akhirah lan akhirat iku Allahumma sanes iku Allahumma inna abiduka ana lafad Allahumma jadi isim inna lafad Allahumma na. Tina sapalina doa anu diriwayatkeun ti Kangjeng Nabi anu eta doa teh ngumpulkeun kasaean dunia sareng kasaean akhirah nyaeta Allahumma hi Allah inna satuna ingsun sadaya iku abiduka piro-piro abdi tuan wa abna'u abidika lan piro-piro anak piro-piro abdi tuan wa abna'u imaika lan piro-piro anak am piro-piro amat tuan nasiatuna utawi munmunan ingsun sadaya biadika kalawan kakawasaan tuan iku madin kang lulus fina iku tetep fina ing dalem ingsun sadaya hukmuka utawi hukum tuan iku adlun kang adil fina ing iku tetep ing dalem ingsun sadaya qada uka utawi qada tuan Allahumma ya Allah sayaktosna abdi teh pirang-pirang hamba gusti pirang-pirang anakna pirang-pirang hamba gusti sareng pirang-pirang anakna pirang-pirang amat gusti ari munmunan abdi sadaya aya dina kakawasaan gusti eta teh madin anu lulus fina hukmuka okieu tetenya nasiatuna utawi munmunan ingsun sadaya iku biadika tetep ing dalam kakawasaan tuan madin iku lulus fina ing dalam ingsun hukmuka utawi hukum tuan adlun iku adil fina ing dalam ingsun kodo uka utawi papasten tuan ari munmunan abdi sadayana biadika ayat dina kakawasaan gusti ayat diantawisna gening ayat Al-Quran paragi urang angkat-angkatan supaya salamet dina kajahatan makhluk gusti nyata nusok diawaskan dina surah adina ayat 7 kata non ijazah ti pangeresa almarhum ti pangeresa AA. Jadi lamun urang angkat-angkatan nyorang kana tempat anu memang rawan kejahatan urang bacakeun inni tawakkaltu 'alallahi rabbi wa rabbikum ma min dabatin illa huwa akhidum binasiyatiha inna rabbi nanti besok poho teta wa ma min dabatin illa huwa akhidum binasiyatiha inna rabbi nama itu nanti la ghafur rahim pokoknya ayat eta weh nasiyatuha illah wa akhidum binasiyatiha wa ma ming dabatin illah wa akhidum binasiyatiha teu aya hiji gegeremetan kecuali munmunanana aya dina kakawasaan gusti tamun urang nuju di perjalanan terus saya segerkeun ngaoskeun doa ngaoskeun ayat eta supaya jalma nu niat jahat teh ditahan ku Allah itu tah ieu teh anu ngendalikeun urang ge Allah mengendalikan urang teh. Madin fina hukmuka lulus di urang sadayana di abdi sadayana ari hukum gusti
adluun adil fina di abdi sadaya qadauka ari katangtuan Gusti teu aya anu ngadolim teu aya hukum teu aya ketentuan Allah anu sifatna ngadolim ka urang salaku makhlukna sehingga urang diciptakeun ku Allah dipaparin keur ngatur kahirupanana dipaparin panduan hirup nyata Al-Qur'an sareng hadis Nabi. Nas'aluka jaluk ingsun sadaya bikulismin kalawan saban-saban jenengan huwa utawi ismin ikulaka tetep kedewe tuan samaita us ngangarani tuan bihi kalawan ismin nafsaka ing awak tuan nyuhunkeun abdika Gusti kalawan setiap jenengan Gusti setiap jenengan anu eta jenengan teh tetep ka Gusti nu parantos maparin jenengan Gusti ku eta jenengan teh kana dat Gusti nyata asmaul husna nyuhunkeun abdi ka Gusti inti nama ku jenengan Allah nyata asmaul husna eta panjenengan-jenengan Allah au angzaltahu atawa nus nurunakeun tuan ing ismin fi kitabika ing dalam kitab tuan au alam tau atawa us bibinahu tuan ing ismin ahadan ing wong sawiji min khalqika saking makhluk tuan atawa parantos nurunkeun Gusti kana eta jenengan teh dina kitab Gusti atawa tos maparin uninga Gusti ka hiji jalma kana eta jenengan tirengrengan makhluk Gusti awis tak sarta atawa nangtuaken tuan bihi kalawan ismin fi ilmil ghaibi ing dalam ilmu ghaib indaka ing dalam sandinge tuan ang taj'ala ing yen tanda diaken tuan Al-Qur'ana ing Al-Qur'an Robi akulubina ing musim bunga piro-piro ati ing sun sadaya wanuro abesorina lan cahaya piro-piro netra ing sun sadaya wasifa asudurina lan tamba piro-piro ati ing sun sadaya wajila aazanina lan ilange piro-piro kasedi ing sun sadaya wadihaba humumina lan hilange kabingung ing sun sadaya wagumumina lan kasedi ing sun sadaya wasa ikona lan kang ngagiring ing ingsun sadaya wa qaidana lan kang nungtun ing ingsun sadaya ilaika maring tuan wa ila jannatika lan maring piro-piro surga tuan jannati na'im tegese piro-piro surga na'im wa darika lan desa tuan dari salam tegese desa kasalametan ma'an ladhina sarta wong akeh an'amta kangus mapari nikmat tuan alaihim ing atas ladhina minan nabiyina nyatanya saking piro-piro nabi wasidikina lan piro-piro wong kang bener kabeh wasuhada ilan piro-piro wong kang mati syahid wasolihina lan wong kang soleh kabeh birohmati kalawan rahmatuan ya arhamar rahimin haidat kang lewih ulas-ulase kang ulas kabeh atawa milih Gusti kueta jenengan teh dina ilmu goibna mungguh Gusti muga-muga abdi nyuhunkeun ka Gusti teh muga Gusti ngajadikeun Al-Qur'an sebagai penyubur hate abdi sadayana. Nu tadina hate abdi tos garing, muga-muga ku ayana Al-Qur'an jadi subur deui hate abdi teh babari dieusian ku papatah, dieusian ku nasehatna. Sebab hate anu garing, hate anu kering, hate anu teu subur hese dipapatahan, dipapatahanna hese dinasehatanna. Na muga-muga urang ngadua ka Allah Ta'ala ku ayana urang ngaos Al-Qur'an oge ngaos ilmu-ilmu anu berhubungan sareng Al-Qur'an muga-muga Allah ngajantenkeun Al-Qur'an teh sebagai penyubur kana hate urang wa nuru absarina sareng cahaya nyaangan pirang-pirang soca urang sadayana wa syifa asudurina sareng janten lanong kana pirang-pirang hate atawa dada urang sadayana wa jila ahzanina sareng hilangna pirang-pirang kasedih abdi sadaya sedih dina urusan naon baik muga-muga hilang ayana ku ayana keagungan Al-Qur'an urang tereh papisahnya rerencangan sareng rerencangan sedih komo pisah jeng rerencangan luar biasa CS berat sagulung sagalang dikobong gitu sok kabayang tos kalemur matetenya nu bageur pisan sok kainget nu galak pisan sok kaingeut lamun nu bageur na meusan bageur na biasa-biasa jarang kaingeut jadi jelema mah hayang kaingeut kudu make nyaan kudu make pisan rek bageur sing pisan rek badur sing pisan sok kaingeut
jeung sok jadi duit deh. Ngaji singnyaan jadi duit, rek ngajeger singnyaan jadi duit, itu entong jeger mengesan. Awak pinuh ku tato, diberik soang lumpat, ningcat tai kotok jengke, jegana kagok. Wadihabah umumina sareng muga-muga ku keagungan Al-Qur'an sareng keagungan jenengan-jenengan Gusti, Gusti ngahilangkeun kabingung abdi sadayana, bingung mayunan lebaran can kapeser acuk dulag. THR can aya tunjangan hari Rebo. Enjing mah insyaallah aya THR ta lauk mas ta kulah cenah. Insyaallah enjing ngucek laukna ti Abah. Mudah-mudahan Abah nanya sing puas yuswa, sing sehat, sing ageung nyulik rezekina. Wa gumumina sareng kasedih abdi sadayana, wa saikona sareng muga Gusti ngagiringkeun ka abdi sadaya, wa qaidana sareng nungtun ka abdi sadaya ilaika menuju ka Gusti, wa ila jannatika sareng menuju kana pirang-pirang surga Gusti, jannati naim tegasna mah pirang-pirang surga nu pinuh ku kanikmatan, wa darika sareng desa Gusti dari salam desa kasalametan, ma'alladzina an'amta alaihim sasarengan sarta jalma-jalma nu dipapari nikmat ku Gusti, minan nabiyina nyata rengrengan para nabi, wasidikina sarengrengan jalmi-jalmi anu jalalujur anu balalener, wasyuhadai sarengrengan nu mati syahid, wasolihina jingrengrengan jalmi nu saroleh birohmatika ku rahmat Gusti ya arhamarrahimin, hei zat anu pangwelas-welasna tirengrengan anu welas kabeh. Allahumma ij'al Allahumma ya Allah ij'alhu muga anda diaken Tuhan ing Al-Qur'an lana kedua ing sun sadaya syifaan ing tamba wahudan lan pituduh wa imaman lan pamimpin wa rahmatan lan rahmat warzukna lan muga ngarizkian Tuhan ing ingsun sadaya tilawatahu ing maca ni Al-Qur'an alan nahwi ing atase seja alladzi yurdika kang ngaridoan ing Tuhan alladzi kang ngaridoan yaladi ing Tuhan anna saking ingsun walataj'alan muga lan muga ora ojo anda diaken Tuhan lana kedua ingsun danban ing dosa illa gofartahu angin hampura Tuhan ing damban walahaman lan ora nono kabingung illa farrojetahu angin ngilangaken Tuhan ing haman waladainan lan ora nono utang illa kodoitahu angin nohoni Tuhan ing dain wala maridon lan ora nono wong kang lara illa syafaitau angin ngawarasaken Tuhan ing marid wala aduan lan ora nono satru illa kafaitahu angin nyukupaken atawa angin nolak Tuhan ing adu wala gaiban lan ora nono wong kang goib illa rodatahu angin ngabalikaken Tuhan ing goib wala asian lan ora nono kang maksiat illa asomtahu angin ngaraksa Tuhan wala fasidan lan ora nono kang ruksak illa aslah tau angin matutaken Tuhan ing fasid wala maitan lan ora nono kang maut illa rahim tahu angin ngarohmat Tuhan ing mayit wala aiban lan ora nono cacat illa satar tahu angin nutupi Tuhan ing aib wala asiron lan ora nono kaangelan illa yasar tahu angin ngagampangaken Tuhan ing asir wala hajatan lan ora nono pangabutuh min hawa iji dunia saking piro-piro pangabutuhe dunia wal akhirah lan akhirat laka kedua Tuhan fiha ing dalem hajat fiha kang tetep kang iku tetep ing dalam hajat ridon utawi karidoan walana lan iku tetep kedua ingsun fiha ing dalam hajat solahun utawi kapatutan illa aantana angin nulungan Tuhan ingsun sadaya ala kodoiha ing atase nohonin hajat fi yusrin ing dalam gampang min kasaking Tuhan wa afiatin lan kang waras kang sampurna ya arhamarrahimin haidat kang lewi welas-welase kang welas kabeh wasalam muga maparinan rahmat sapa Allah Allah ala sayidina ing atase Gusti ing sun sadaya Muhammadin nyatane Kangjeng Nabi Muhammad wa ala ali lan ing atase pira-pira kulawargane Nabi Muhammad wa sabilan pira-pira sahabat Nabi Muhammad wa sallamalan muga-muga maparin kasalametan Allah Allahumma ya Allah ij'alhu muga Gusti ngajantenkeun Al-Qur'an lana ka abdi sadaya syifaan janten lanong lanong tina naon panyawat dohir sinarang batin muga-muga etaku Allah didamangkeun
terutami dina waktos ayeuna nuju nyebar virus kolorna. Muga-muga eta ku ayana bacaan Al-Qur'an saenggalna eta virus eta panyakit teh ku Allah dihilangkeun deui. Mun teh ama eta teh melalui pelantaraan perbuatan tangan manusia, da Allah mah maha kawasa moal eleh ku jelema. Muga-muga eta panyawa teh inti nama enggal dihilangkeun deui. Anu terkena ku eta panyawat, muga-muga enggal damang deui. Anu ngantunkeun ku eta panyawat, muga-muga sing janten mati syahid. Wahudan sareng janten hidayah pituduh. Pikeun urang sadaya ne, jadi pituduh pikeun midamel kahadean. Sabab tanpa ayana hidayah, boro-boro dipapatahan ku jelema biasa diajak ku Nabi ge teu singna daekeun nuturkeun ari teu aya hidayah ti Allah mah. Teta hidayah teh aya dua, aya hidayatul bayan, aya hidayatul taufik. Hidayatul bayan mah jiga pangaosan model kieu ieu hidayatul bayan. Aya hidayatul taufik nyata hiji rasa nu ku Allah disimpen kana hate hambana sehingga nu tadina teresep kana kahadean jadi resep kana kahadean. Eta hidayatul taufik, aya taufik hidayat eta mah mantan pemain bulu tangkis eta mah taufik hidayat mah. Wa imaman jeung jadi pamimpin urang sing jadi jalma nu ridho dipimpin ku Al-Qur'an. Ceukuran haram ku urang kudu ngawaro, ceukuran eta teh wajib ku urang kudu dilaksanakeun. Warahmatan sareng muga Al-Qur'an janten kadeudeuh kanyaah ti Gusti Allah. Ari tos dibarengan ku kadeudeuh Allah mah najan ceuk paribasana asup ka neraka, neraka moal karasa panasna. Lamun dibarengan ku rahmat Allah, Nabi ge ka neraka dianyangkeun waktu Isra Mi'raj teu singna karaoseun panasna. Lantaran naon? Lantaran disarengan ku rahmat Allah. Teu beda jeung bandinganna polisi jeung bangsat. Polisi mah cicing di penjara betaheun da digaji sabab dibarengan ku ridho atasanana. Bangsat mah boro-boro saumur-umur cicing di penjara sapeuting geu teu geuneuh sabab teu dibarengan ku kanyaah nu bogaeun penjara. Warzukna muga Gusti ngarizkian ka abdi sadaya tilawatahu kanggo maca eta Al-Qur'an alan nahwi netepan kana tujuan alladzi yurdika anu tiasa ngahasilkeun karidoan Gusti anna ti abdi sadaya. Ulah dugi ka abdi maca Al-Qur'an teh arah-arah karena perkara lian ti Gusti. Sokan tenan upami abdi maca Al-Qur'an nimbulkeun kana siksaan ti Gusti. Wala taj'al muga Gusti teu ngajantenkeun lana ka abdi sadaya damban kana dosa illa ghafartahu angin Gusti ngahapunten kana eta dosa boh nu alit boh nu ageung nu seueur nu salit nu dihaja nu teu dihaja. Muga-muga ku Gusti teh teu disesakeun sadayana dihampura. Walahaman teu pati-pati sareng henteu ninggalkeun kabingung illa farajtahu angin Gusti ngahilangkeun kana eta kabingung. Bingung urusan dunia jeung akhirat muga-muga ku Allah detik ieu dihilangkeun. Waladainan sareng teu ngajadikeun hutang illa qadaitahu angin Gusti pangmayarkeun eta hutang. Maparinan jalan pikeun mayar kana eta hutang. Wala maridon sareng teu pati-pati aya nu teu damang illa syafaitahu angin Gusti ngadamangkeun eta jalmi-jalmi nu teu daramang. Wala aduan sareng teu aya teu pati-pati aya musuh illa kafaitahu angin nolak Gusti ka eta musuh. Wala goiban teu pati-pati aya jalma anu goib illa radadtahu angin ngabalikeun Gusti ka eta jalmi nu goib. Saderek-saderek urang anu aya di luar daerah urang anu ku urang di dago-dago kapulanganana muga-muga ku Allah sing tiasa mulang. Sabab sakedap deui cenah tanggal 6 corona rek bijil, ayeuna mah can bijil. Tanggal 6 Mei mulai bijilna. Nepi ka engke 10 poe tos lebaran tabijil keneh corona, tos tanggal 10 nyumput deui. Kitu-kitu meureun. Da ayeuna mah meunang keneh, kemeh tanggal 6 teu meunang. Tamuga-muga sing tiasa marulang bari kayaan berkah salamet jiwa raga na, harta banda na, kendaraan na, kula warga na, salamet. Wala asian sarang tepati-pati aya jalma anu maksiat seperti urang sadaya na, urang marumasa seueur keneh maksiat daripada taat na illa asom tahu angin Gusti ngaraksa kaeta jalma nu sok maksiat dilirenkeun tina pamaksiatanana. Wala fasidan sareng teu pati-pati jalma anu midamel karuksakan illa aslah tau angin Gusti matutkeun ka eta jalma nu sok midamel wae karuksakan teh digentos ayeuna jadi jalma anu midamel kamaslahatan. Wala maitan teu pati-pati aya mayit illa rahim tahu angin ngarahmat Gusti
ka eta jalmi anu parantos maot tea. Sahabai kulawarga urang, tatangga urang, baraya urang, kenalan urang, urang terang yen aya jalmi nu tos ngantunkeun, moga-moga ku berkahna Al-Qur'an Allah ngalungsuran rahmat ka sadayana ahli kubur. Wala aiban tepati-pati aya kacacadan, kaaiban illa satartahu angin nutupan Gusti kana eta kacacadan. Kacacadan urang moga ku Allah ditutupan. Da urang teh lamun ku Allah teu ditutup mah kaaibanana. Mun lalaki buat teu pantas dikopeahan, mun istri buat teu pantas dikerudungan teh. Mun seug aib ku Allah ditangerakeun, ditinggalikeun. Ieu teh ku Allah we masih keneh ditutupan. Urang katingalina atau kasebutna disebut jelema bageur teh sanes bageur nu sanyana, ngan aib urang ku Allah ditutupan keneh. Matak lamun aib ku Allah ditutupan ulah sok dibeja-beja. Imam bangga nyaritakeun maksiat. Nyaritakeun pangalaman bobogohan, wah ni bangga. Eta teh dosana dobel. Ya. Nyaritakeun maksiat teh dosana dobel, hiji urang tos maksiat, kadua nyaritakeun maksiat. Komo lamun seuk batur nepi ka nuturkeun maksiat jiga urang. Tos apel di beja-beja malah make nawaran bisi arek aya babaturan hiji deui. Eta teh doraka dobel, ulah ku Allah ditutupan marepeh. Meuli bangga rumah salaku agul, dicatet ka bogoh teh aya 10. Ka bogoh dikoleksi. Dikoleksi ka bogoh teh unggal nu ngojek dijieun ka bogoh. Ganti nu ngojek dijieun ka bogoh. Tamuga-muga ditutupan ku Allah. Wala asiron sareng teu aya kasulitan illa yasartahu angin Gusti ngagampilkeun eta kasulitan. Sulit dina bidang pelajaran, sulit dina bidang ekonomi, sulit urang teh hoyong nikah can wae nikah. Muga-muga ngalangkungan ayeuna ieu pangaosan ngalangkungan Al-Qur'an ku Allah dipaparin kagampil, kagampilan. Alhamdulillah. Anu tereh nikah alhamdulillah tereh haneut. Anu lami keneh nikah, lami keneh ieu ka nikah alhamdulillah tiasa keneh talabul ilmi. Jadi aya kelebihan dan kekurangan. Dari tos nikah mah hese hayang ngaos deui teh. Mautul ilmi bifahdaiha. Mautna mautna talab ilmu mah kacepet kuping-ping dua. Hese sok loba alesan terus gitu gitu. Wala hajatan teu aya tepati-pati aya pangabutuh min hawa iji dunya wal akhirah, dina pirang-pirang kabutuh dunya jeung akhirat laka ka Gusti bari dina pangapiha tetep dina eta pangabutuh teridon aya karidoan Gusti. Walana sareng tetep pikeun abdi fiha dina eta pangabutuh teh solahun aya kapatutan illa aantana angin Gusti nulungan ka abdi sadaya ala qodoiha pikeun nyumponan eta pangabutuh. Jadi tepati-pati aya pangabutuh anu sae mungguh Allah, aya karidoan Allah, aya manfaatna pikeun urang, moga-moga ku Allah ditulungan. Aya ge dipikabutuh ku urang ari temat ari nimbulkeun Allah teu rido jeung nimbulkeun mafsadat ka urang mah kanggo naon dicumponan oge. Matak urang nalika ngadua lamun seug duana henteu tercantum teu aya conto ti nabi jeung ti Allah, na kudu make kaid, kudu make kaid maslahat jeung henteu na nya ari doa nu tos dicontoan ku Allah mah sareng rasulna anu tos dicontoan dina Al-Qur'an, dicontoan dina hadis, eta teh doa nu pangsae-sae na teu kedah dikaid eta mah. Ieu mah lamun doana doa ku bahasa urang, Gusti abdi teh hoyong kapeser motor kanggo masantren, ari tos gaduh motor mapan abdi teh seep bekel moal ngarepotkeun sepuh abdi tiasa uih. Upami kinten-kinten eta motor pimaslahatkeun kanggo abdi, muga Gusti digampilkeun dina prosesna. Ari kinten matak madarat maka abdi kanggo naon Gusti di gampangkeun oge prosesna, ari kira-kira matak madarat mah abdi kapeser motor ngan hayo he balik.
bekal ari kitu mah Gusti, ari bekal abdi matak CFD pake meser bensin majang naon Agusti entong we tong ka peser motor. Kanggo naon? Batur mah sore sorogan abdi ka itu kalakah bejalan-jalan naik motor. Teu kenging Gusti ah, teu kenging ka peser motor ari kitu mah abdi teh. Ari kira-kira matak madarat mah tah kudu make kaid kitu, ari doa meunang urang mah. Ngan ari doa nu dicontokeun ku Allah mah jeung ku Rasulna teu kudu make kaid. Modal Robi surah li sodri, geningnya Robana atina, Robana gfirlana. Tanya tama tu kudu dikaidan. Da doa nu panghadekna, nu dicontohan ku Allah jeung Rasulna. Tamuga-muga mun urang gaduka peryogian, bari ayah kamaslahatan pikeun urang, bari didinya Allah tema takrido kadiri urang. Muga-muga ka peryogian urang ku Allah ditulungan pikeun nyumponanana. Fiyusrin minka bari ayah dina kagampilan. Wa afiatin bari ayah dina afiah, afiah teh sehat dohir batin, sehat bari daek ibadah, afiah teh matak sehat wal afiah, sehat mah jasad, afiah mah batina. Jadi cager dohir, cager batin, cager dohir teh cager batin ajang naon. Ya arhamarrahimin haidat anu pangulas-ulasna tirengrengan anu welas. Wassalamu muga maparinan rahmat sallallahu alaihi wasallam sidina ka Gusti urang sadaya Muhammadin nyata Kangjeung Nabi Muhammad wa ala ali sareng pirang-pirang kulawargi Kangjeung Nabi Muhammad wasabi sareng pirang-pirang sahabat Nabi Muhammad wasallam sareng muga-muga maparin kasalametan ka Kangjeung Nabi Muhammad ila hadratil musannif adal kitab al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.